Diknas, dinas dinas pendidikan. Cenah kieu nong, wayahna sabab di dieu teh nu lalajo teh lain bapak-bapak wungkul, lain ibu-ibu wungkul, babarudak. Tah ayeuna kudu diajar nyanyi keur baludak ulah keur kolot wungkul, dari keur kolot mah pan gamelan alus nyanyi keur barudak. Gedek. Moal. Nya bade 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 bade. Tong molotot wae tuh sieun aing na ge. Tong berapa maneh aing ge sieun neuleuh beungeut sorangan. Oh, ini. Sok. Sok buru. Anu model kieu nyanyina. Cing. Ngeleueut heula tuh, Sep. Asep, no itu teh, no. Mana? Asep Ohang. Asep Ohang. Ngaleueut naon? Ngaleueut shampoo. Mana? Teuing teh gimana nih? Jeung akang ayeuna urang nyanyi. Sok siap. Jenong siap bisa nyanyi naon ayo. Model kieu Kang abdi mah henteu ieu mah keur barudak. Heeh. Model cek abdi teh bangun tidurku terus mandi. Cek akang teh pake sabun ngan sakitu akang mah. Gitu. Jadi cek abdi bangun tidurku terus mandi cek akang teh pake sabun gitu. Jadi sia teh naon lah. Siap. Siap. Kumaha surupan teh? Heeh. Bangun tidurku terus mandi. Pake keusik. Pake sabun. Oh, sabun. Poho. Bangun tidurku terus mandi. Pake sabun. Tidak lupa menggosok gigi. Pake sabun. Pake odol, pake odol. Apa cek sia tadi? Pake odol ah. Sok atuh. Bangun tidurku terus mandi. Pake odol. Aduh, dasar beleguk mimiti pake sabun terus pake odol. Oh, sok atuh. Bangun tidurku terus mandi. Mimiti sabun kedua odol. Aing mah boga murid kieu mah. Ya, bangun tidurku terus mandi. Gas, sakitu. Panjang-panjang teuing, ngarti? Sok atuh. Bangun tidurku terus mandi. Geus sakitu. Nah, sia melong wae tuh. Pake sabun, pake. Aduh, aja di tanah sia mah belegug pisan sok atuh ah. Ya, bangun tidurku terus mandi pakai sabun titik. Heeh, sok atuh. Bangun tidurku terus mandi. Eta geuningan pakai sabun titik. Montong make titik, bolotot. Bangun tidurku terus mandi pakai sabun, tidak lupa menggosok gigi pakai odol gitu. Sok atuh. Bangun tidurku terus. Odol jeung mandian, sabunan. Aing beuki ngaco. Wah, tuh jeung si itu dia aing ngamung ah. Sakitu si eta mah. Geus aja mana? Lamun jeung uing mah pasti kompak. Nyaho. Mana cek uing teh satu ditambah satu. Cek maneh teh sama dengan dua. Oh, cek sama dengan dua. Gitu. Cek maneh? Cek apa teh? Sakumaha surupan teh surupan. Satu ditambah satu. Cek uing cek cenah. Cek orang teh sama dengan dua. Itu sakitu. Sakitunya. Ayo cek teh satu ditambah satu sama dengan dua. Gitu cek orang teh samalanya. Ayo cek maneh teh. Mangga mangga. Dihareup maneh mundur wae ah. Oke ulah. Satu ditambah satu. Teh sama dengan dua. Apa apa? Sama. Apa? Satu ditambah satu sama dengan dua. Dua ditambah dua sama dengan dua. Mending ngamuk wae ih. Ngamuk kapusingan maneh teh. Oh, tong goreng mana aing ge pusing ku diri sorangan. Sok buru. Darap. Aduh. Sa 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 sa. Satu. Hah? Sangu. Satu ditambah satu sama dengan dua. Dua ditambah dua sama dengan petot. Ieu tong tong ngarikeun ieu nah sama dengan empat sama dengan delapan. Delapan ditambah delapan diudaku anjing edan sama dengan 16. Oh, nyaho. Nah, tuh anjing edan. Da uing na rek nulis 16 di udak anjing edan. Satu ditambah satu ditagi ge eta dua. Apa nanti tadi opat? Apa nan tadi ge delapan? Delapan ditambah delapan dikali 3.416 dikali 1.420.000 dibagi 3 dikali 14 dikurangi 18 dikali 7.400 sama dengan loba teuing. Pakai otak, pakai otak. Gitu-gitu wae teu becus. Loba teuing. Cuk sia loba tah. Bener. Sok. Sok sia. 8 kali 8 tambah 777 ditambah 1 juta ditambah 1 miliar dikalikan 13 juta sama dengan sabaraha sia? Sama dengan 1.300.416. Teu percaya. Lamun teu percaya hitung ku maneh. Kan aing mah teu bisa ngitung tah tadi oke. Ayeuna mah kieu sok. Sejeng penonton, urang dieu mah kabeh palinter. Bener. Bade nyanyi sareng abdi sadayana bade. Siap. Siap. 8 ditambah 8 kali 3.416 dikali 4 miliar dikali 340 dikali 0 dijumlahkeun jadi. Kapanggih ku penonton mah tingali. Sakitu loba kalina. Bisaan euy. Bieu geus nyanyi. Ah. Geus nyanyi keur barudak. Ah. Ayeuna nyanyi keur dewasa. Keur dewasa. Anu resep kana dangdut. Anu dangdut. Dangdut pop suna baheula nih. Lagu naon? Karunya nya aduh karunya hayang ngapung ngawang-ngawang teu make kutang. Teu boga jangjang. Hah? Teu boga jangjang. Naon? Lain teu make kutang, teu boga jangjang. Nah, ari manuk make kutang gitu. Nya henteu da wi ge nih ngomongkeun manuk. Hayang ngapung ngawang-ngawang teu make kutang. Ari jangjangna ka mana? Jangjangna mah aya ti kamari oge. Ya, nyanyi manuk ieu. Resep abi mah resep dina etana lagu Robin Hutut. Robin Hutut. Robin Hutut, lualang lualang oi hutut. Naon Robin Hutut naon? Robin Hutut. Eta mah si mobil butut. Ah, resepna dina rap. Di rapna kumaha? Tut turut tutut. Mobil maju na kumaha teh? Ngidul. Ngidul. Mogok di jalan gitu. Radiator nangabul. Kenek na turun. Ngumah. Kenek na turun ngumah ka. Lain sanes ngumah eta. Naon? Tapi kenek na turun nyiuk cai. Oh, nyiuk tai. Nyiuk cai. Kenek na turun nyiuk cai keur naon? Itu calik, sudah calik. Alas ya. Alas ya eta, alas ya eta. Naon, naon, naon? Alas ya eta. Naon? Wuh, darah riuk euy.